Anu jadi bawa wabah ka nagara. Ya, wabah air kumata teh kulang. Sabab pangeran ngayakeun 1000 panyakit 1000 piubareunana. Piubareunana leres eku teu teu. Ngan paranji teu mati paribasana, panita teu mempan dukun lepus. Duh, leres. Eta nu jadi sabab-sabab pembulan. Dunungan urang Gusti Patih keur usaha. Ayo nate, pilarian eta punya piubareunana. Bisa. Bisa naon. Nagara bakal waluya. Waluya lebih harap-hari. Nya eta kudu kacak celakan getihna Pandawa panengah Pandawa anu ngaran Arjuna. Oh kitu. Nepi ka ayeuna eta Arjuna can ka ala getihna sabab eueuh pakarang anu bakal teurak. Laras. Nya jadi teu mampu pakarang nu sanes. Sakur pakarang dek dikadekeun kabeh leuleus anu rek ngadekna. Alah, aya kitu. Sabab dipaokna Arjuna teh keur tapa. Oh, nuju tapa dipaok ulahnya. Diculik. Beres. Tapi anger masih keneh tapa sanajan cicing dina obab ayeuna. Teu lemek, teu nyarek, teu dahar, teu nginum. Sumohon. Aya hiji kolot anu bisa dipercaya. Beres. Bisa cenah. Pandawa atawa Arjuna kalah getihna lamun kudu dibabukeun lamun dibabukeula kulayang jamu salimusada. Oh eta teh mata kaena Gusti Patih. Nuju berangkat parantos mulih ka karaton kalebet guha. Leres. Rupina hasi maling layang jamu salimusada. Rupina mah urang ekos lebet mah ka guha. Sugane ka ala getihna Arjuna nya. Eh katanna sugane. Naon geu? Tiaran dahdahan ya. Kadena. Hayu ngajaga guha bisa anu nyusul barayana. Sumuhun. Bisa anu hapaleun kana ku. Awas dina rungkun pinuhan. Dina gawir eusian. Eusian. Dina dadatar. Di mumungang. Bisa aya jalma anu kalantang kaya tempat. Lunta lanto kaya tempat tewak. Ege, kula, kula. Okay.
macam ni macam macam tu. We want to capai je dah. Gak haji lagi semua bab cai kunci. Awas, prihatin jangan hati-hati ngajaga aja nya. Ya. Ah, saya kulit nak kolong jelma. Hey, nanti memang kus. Oh, tingkatkan keamanan. Insya Allah. Hebat kita sinen di mana?
Panggil deui ka sileun kitu teh. Nah, da can si Sada. Jadi Sada goblok. Jadi Sada, wah, ngawi atuh. Weh, sima kabeh atuh. Nuhun. Hah? Nuhun. Nuhun cina? Nuhun. Hah? Nuhun. Ulu. Ngorakin, eh. Naon, nanti jauh ngorakin, eh. Naon, siate. Siate palai buah. Namai pentil. Dan bejena di lain, sia. Diuk, diterima semah mana. Sok diuk, diuk. Hah? Diuk. Ish, atah kene. Dan bejena di alak. Karena sasasi setengah deui rupina kene kintun goblok ge. Ayeuna mah da hasum. Aduh. Kene pun hasum meuni nyebrot ka aing. Ngora kene mah hasum. Geus diu, ha? Diu puang ge dong. Baikan, bolot. Geus diuk. Is buah gincu macan ayah. Ke di mana geus kahala, geus geus asak. Di kabagean sarerea oge geus sakiro ewang. Lain nyaritakeun buah, goblok. Naon? Lain nyaritakeun buah. Ih, nah aing mane buah gedong. Lain ngomongkeun buah, goblok. Asak geus ada geus adan deui dah. Ada kadenge mun hawar-hawar. Hawar-hawar tungtungna mun kadenge. Astagfirullahaladzim. Di masjid mana tetehnya? Si beri kana aing adan. Wati aja itu. Naon sia teh budak? Tah geus komat. Tah sia. Tinggal eta berjamaah teh. Sembah kapi hatur. Heeh, diterima. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Teu ngawartosan ka abdi. Naon sia teh? Eta maot tuang rama. Daeun nu maot. Astagfirullah kawasan tepi. Wae atuh geuning. Mun urang mah bae wae masuk SMS SMS. Naon panyawana eta geuning? Eueuh nu pae goblok. Hah? Eueuh nu pae. Naon panyawana? Anjing. Sakira-kirana atuh maranaon tuluy teh mejaan baraya teh loba atuh sakurang-kurangna meureun uingan keur ka kuburan. Kuburan ka makam. Anjing. Urang sami-sami doakeun atuh mudah-mudahan almarhum tuang rama cing ditempatkeun di tempat anu nikmat muhuh alo. Anjing. Tah kitu amin gitu. Anjing, anjing. Parah. Parah, parah siapa goblok? Parah bongeng naker. Budakna teh. Kodara kali si goblok, wah! Aku mata. Gua magrib di wae. Kali ngetung-tung lah. Pingkeun Gusti. Upami teh amah tuang rama teu damang atawa kulawarga teu damang ulah nepi ka teu diwartosan. Panyawatna teh naon? Geus, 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 geus. Ulah? Geus. Kuliper. Yang modarane aing sih. Aing sih tawa parah pisan. Atuh liper mah geuning teu pirah eta ku tutut. Wah anjiran. Eueuh nu maot, sungguh ku tutut. Ngan ngalana tong dikepung. Dari neuk. Tong mawa polisi da tutut bali neuk. Kali nyomotan. Iya. Jeung ngala tutut ulah make jeung mawa bedil. Dari indek tutut makanin nyokot, ata kening di barong. Dari nyomotan. Ini sadar urang maja lengkap di sana sih, Eta. Urang berlutut begitu. Cobian ku tutut. Ngan omat ulasan cangkang, nah bisi. Bisi kika muluyan. Bisi melak. Bisi melak di natikor. Takut, takut melak, Eta. Nantinya kalau cangkangnya kalegleg, nanti ku tukil. Ih, ini pika gede ke si goblok. Nanti ayah akibat. Iya. Eueuh nu maot, eueuh nu liper. Sungguh ku tutut. Insya Allah. Obat. Pasti di rumah pagi ini ora ono.
Kayaan anak. Duh. Siap kaya ada piuk naik. Ada. Wah. Wah.
Ingat ada omong itu meja rempling, ayah. Beli kawas gangkat dicak. Kawas gangkat dicak itu jalan rempling dong, itu maksudnya. Beli jalan batu nak, nak barang ringung. Sang kirang saheng. Ningkeun anu budak ieu tong dibawa rapat teh nyamung. Nama nyamung atuh. Ya mah maseaeun. Aya naon lah budak? Aya naon ieu teh? Naon? Kieu ieu. Gusti Patih teh parantos hasil nyana maling layang jamu sekali musada. Tah, keur ngababuk si Arjuna sabab teu kaala wae teh teh geutina teh teutura. Teutura ku rupa-rupa pakana. Sapur nurek muncit Arjuna ngejengkang. Nyakudu dibabu kelakulah yang jamu sekali musyada taina gus hasil numata kurang doakan di negara. Dimana kacak-cerakan getih panawate yakin, yakin. Waluya deh. Bakal waluya deh. Hari. Sabahara-bahari. Kurang te boga rejeki te beak deh negara te. Tekau boga rejeki. Cina cikolot bah-bah hula kakenaan ku penyakit lesang kura. Lesang kura susah. Lesang kura. Taeta. Bari jeung penyakit terus-terusan ka urang keuna. Bari mahapu. Wah, cikungunya. Muntaber. Taber, komo, nunggu. Darah tinggi. Darah titinggi jeung sajabana. Eta asap urat. Kututut ku cicing percanten. Upami salira percanten ka abdi mangga eta tutut teh penyembuh penyakit liver kitu kulan gusi omat ngalah tututna ulah dikecerik eta ku geukeuh sama ulah disumpit we ulah da tutut meuli deuk ka nyokot di barong abdi seueur cing percanten. Lain soal tutut, goblok di negara. Syukur ku tutut. Ulah miwarang satpam. Milarian tutut mah. Sawias ku abdi. Satu lomong, sadinten kengeng bulan ku si. Iya. Lain ugering, lain mengubaran upaeh. Bulaguk ya teh. Ih, sanis ku lembing. Beuh, coba. Ayo di sana, cong di sana sejauhan. Teraskan ku si. Lain ulang podaran, tas goblok. Tak itu ya, ha? Nah bener kira-kira na ye negara lamun kacak-cerakan getih na Arjuna bakal waluya. Teh gusti, eta teh. Ite teh cina ganam ramo tina suratan pakatinggalan oge harewos di karuhun karuhun urang kolot-kolot urang. Tiga ib tuh. Bili tina impenan. Aye impenan teh eta teh kembang na sare aya impian aya ka iimpikeun ka babawa impi aya riwan tarik teuing ka hayang mantang jeung deui rata-rata lamun datangna kana impian eta teh kaituna sok pikiraneun deui nya eta berekna teh mere simul simul kumaha cen kieu sapertosna tapi punten bilih aya nu teu sapamadegan sareng abdi kumaha. Margi abdi mah pangitan sareng-sareng teh benten agama. Nyake rombongan. Hay abdi mah rumaos ulah sok kadengekeun ustad. Ustad Maulana. Sok ngupingkeun ustad ulah. Di masjid hay sok ameung ka masjid. Hay ngaliwat ngupingkeun nu ceramah. Naon? Hay eta nu ceramah teh ahli filosofi ongko. Kumacana? Margi Arjuna teh Pandawa ari Pandawa teh kekasihing dewa. Kakasihing dewa. Hai Pandawa teh lamun ieu mah dipikiran ku agama abdi, agama Islam. Oh, mane mah Islam. Naon kapan aya salira mah? Naon teh nyembah kapan poe teh? Agama Kristen. Ya teh. Ada napi agama Katolik. Katolik. Kemana karep wae atuh geuning maneh. Abdi mah dina agama Islam teh aliranana aliran listrik. Baik, baik.
dihubungkan sareng ilmu filosofi ai Pandawa teh jelema 5 lalaki wungkul eta Pandawa disebutna. Dan numutkeun agama abdi anu jadi rukun di abdi mah nya eta rukun Islam teh aya 5. 5. Hiji syahadat, 2 zakat, 2 salat, 3 zakat. Anu panengah teh zakat, boga nagara urang teh pangakieu teh nya eta sok ngakanan duit zakat. Zakat teh filosofi mah. Ieu mah lamun ngabantun tina filosofi. R Juna, R Cai, Juna Wada. Nyaeta ai Cai teh sok ngalir hartina teh urang boa-boa teu ngalirkeun eta harta pakir miskin. Anu dititipkeun ku Rasulna. Laras. Kuha sakitu ieu teh akibat-akibat urang keneh pan ai cilakana manusia teh aya tilu tilu fakta. Tah, hiji tina bodo. Dua. Dua tina poho tilu katiluna hay tiluna mah laun-laun jadi legok paribasa goblok ieu teh mamawa kainya apa teh geus awak teh paribasa bodoh poho balangah kitu siap legok semua sareng disarengan ku ngare bareng koneng teh satu jam tong ngacapruk sia teh nya cilakana jelema teh bodoh poho balangah. Tak itu tina bodoh tina pohon teh matak nyilakakeun ku hal sakitu ieu mah ceuk abdi ieu mah bari ditampi nuhun henteu atuh sawios da weduk aya di ratu gagah aya di wena margi raja anu kagungan hak biografi wewenang aya di raja ieu mah kamandang ngumpul ku lan Gusti Pandaja urang mah teu sarua jeung siaga mana. Oh ya tak itu teteh tu bersatu teteh aing ngaran-ngaran bersatu teh kudu saluyu atuh saraya. Ieu tekadna diucapna tilampahna kakara lurus. Pinasti kasahyang tumampara. Iye nggih. Barang nuju riung mumpul aya nu laporan hiji denawa. Apunten Gusti. Sampurasun sampai semua kami atur kita lima naon Gusti nguningakeun kulan aya anu luntalan to budak ngora bangsa manusia ka mana hari ditu kulan Gusti awas nyebar nyebar geuning datang ngungkung mari ngungkung teu ngaromong ari nit deui. Naon naon maksudna eta geuning? Jeung teu ngajak teh balik. Naon ngajak teh ka aing? Ari-ari jalan rewes we. Ieu geuning hirup di dunya teh. Loba nu ngewa ka aing. Loba pikanyeulieun. Loba pikanyeulieun. Emang meunang bapa. Dibejaan panyakit ubarna ku tutut teu digugu. Eta anu pangamukna pisan mah aing meuli radio weuteuh eta radio. Weuteuh. Wah, teu disada. Di sete dikitu dikieu teh hurungna mah hurung. Ai lampuna mah hurung. Eta muli TV aing gamarna we wungkul we soraan. Muli HP di sakuan ter karasa. Mana didengekeun weuh. Aduh. Ngaharina jeung mah teh aing. Oh, bener. Anu ditei ka rarakam manehna.